naon sababna Gusti Allah nurunkeun teu eureun-eureun ieu ka alam dunya. Dina tegoranana. Dina datangna ti Gusti Allah ieu ka alam dunya kiamat anu leutik sabab aya dua di diri manusia. Sebelum menonton jangan lupa, dukung dakwah kami dengan di like, share, dan subscribe. Terima kasih, semoga bermanfaat. Naon sababna Gusti Allah nurunkeun teu eureun-eureun ieu ka alam dunya. Dina tegoranana. Dina datangna ti Gusti Allah ieu ka alam dunya kiamat anu leutik sabab aya dua di diri manusia. Hiji loba ngabeneran karena dirina sorangan, ngalus-ngalus karena dirina sorangan. Kedua, nempok karena kealusan anak manusia. Ia anu matak datangna murka, datangna ke alam dunya ti Gusti Allah tegoran anak manusia. Sabab Gusti Allah lain nampo dirina jugrugna wujudna manusia anu alus. Gusti Allah teh hayang nampo di mana di alus-alus naku manusia-manusia anu loba ilmuna. Tapi teh ditampo kana hatena Gusti Allah nampo kana hatena manusia saujung-jungna Gusti. Mohon. Ayeuna urang di alus-alus diri urang, di alus-alus jasad urang. Tapi teh di alus-alus hate urang, batin urang anu ditampo bae ku Gusti Allah, sedangkan Gusti Allah lain nampo wujudna manusia, tapi hate urang manusia. Gusti Allah tenampok karena alus jeung gorengna manusia. Tapi anu ditampok ku Gusti Allah hatena manusia. Diasupkeun ana saut Kanjeng Rasul, manusia akhir zaman katepaan sifat sombong. Saur junjunan Gusti Allah teu nampa kana wujud manusia anu kena bakar ruksak, anu bakar ajur. Anu datang ke alam dunia mukhrati Gusti Allah, banjir, angin, gempa, pitu na gunung. Allahu Akbar. Nah orang demikir nah orang hayang kabagian kawas batur omehan harta marane ulang omehan jasad marane mana yang keseloba pohok. Jadi jasad mana ayah nu ditinggalikin baikku Gusti Allah hate urang. Ngeunah bae anu rupa alus ditinggalikin anakku Gusti Allah ari anu goreng teh ditinggalikin lain eta manusia. Lain wujud anu ditinggalikin anakku Gusti Allah tapi hate urang.
geus ingkar ti Gusti Allah. Geus asa ai poho yeun ai teh abdi ti Gusti Allah. Kita manusia anu kitu saujungjunan manusia anu boga panyakit kawas kitu sabab teu boga mikir diri pake jalan yen jasadna anu dileusina ku rohna eta cahaya ti junjunan lamun manusia aya rasa yen roh urang anu ngeusinar kana jasad urang eta cahaya ti junjunan. Boga rasa rumasaren roh urang jalanan di cahaya junjunan di Gusti Allah pasti nage di omean hati urang dipakai mikir hati urang mual kawas tadi yang dua sifat manusia alus-alus dirina jeung aluskeun kana diri manusia. Contoh keur anjeun manusia anu loba elmuna ditampa urang alus kana jasad, alus kana elmuna, tapi hatena teu ditampa. Tanda buruk Gusti Allah nampokan hatena. Anu ngakibatkeun datangna ajab ti Gusti Allah, teguran ti Gusti Allah. Diancikna ku kami, anu diancikna ku junjunan, anu diancikna para kakasih Gusti Allah, para malaikatna Gusti Allah. Kadekeun kahirupan urang, ulah boga sifat sombong ngalus-ngalus kana diri urang sorangan, Gusti Allah teu ningal kana jasad urang tapi kana hate urang. Mudah-mudahan ayeuna kaharepan urang sing didangdanan ku urang, sing ngalobakeun zikir supaya ingat bae urang ka Gusti Allah. Ieu anu tinggalikeun ku Gusti Allah. Lain jasa kurang manusia. Mudah-mudahan dipakai eling hati orang, dipakai zikir baik ke Gusti Allah. Ia tempat si ulah benang naon anu geus diturunkeun ku Gusti Allah. Ajiap nadi kalam dunya kiamat anu leutik. Allah. Tambihanna nati junjunan. Mohon. Anu aya sifat nati junjunan sidik diartina na bener. Sidik ieu tempat geus kaajikan ku kami nah dibohongkeun kumaneh teu dihalang dilihat kumaneh. Bener sak junjunan ieu tempat geus sidik ditempatan ku kami. Tapi dibohongkeun kumaneh teh boga rasa mahabana ka junjunan.
Sarwakeun saur junjungan Ustaz kawas kami jumanan di alam dunia. Hayang dareukeut di mana kami jauhna di teangan umat kami yang deket aja kami. Nah urang saur junjungan umat kami anu cicingna di dieu datangna kami nah jahara yang di deketan. Kami hayang ningali tempat semoga sakti kami terrekat. Sindai kana di kamarane supaya ulah benang panegor ti kami datangna kamarane. Mudah-mudahan sikap pilihku kami sakabehna dijadikan santri. Amin. Memang anu didatanganku kami beda kawas riungan tarekat anu lilian. Sabab kami ditakdirkan ku Gusti Allah keur ngeunteupna hiji manusia tapi di tempat ieu lobana manusia. Loba kaitu ngecek kami, kami paling loba gintiluan. Tapi ia mah puluhan datang ke tempat ia mudah-mudahan anjen si kaya takdir jadi dengan santri nakal. Amin. Amin. Ya Allah. Rosak itu ya Ustaz. Mudah-mudahan dina awalna ia beti ragi-ragina. Kanya hati kami, kanya hati jujunan, kanya hati Gusti Allah. Dan kita menangcak ia tempat di arah-arah tarekat saya. Salam ku anjen di guruan nana. Johirna dijadikan menang gelar Syahid Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.